Damang, Kang? Alhamdulillah damang. Aduh, kumaha dia mana teh? Jadi ajudan teh tuh balik pisan malah eueuh wae sih. Oh, ayo. Yuk. Ya kenapa ya? Teh. Nanti bos sih kembali. Aing mana emang ngaganggu wae. Emang kieu. Nah. Mohon dukungan anak Bapak. Aing ieu budak kemana mana? Itu Pak, mamana teh teu aya. Oh, Nunjukkan arah. Aduh. Terus di bulan can harus haji. Ieu budak hoyong jajan duka kumaha. Terus nangis ya di tadi jadi cocok ya mangan kieu. Kaleresan atuh abdi teh bade nyalon nya. Mohon dukungan anak. Suang dipotong lah tuh yuk. Ayo, ayo, ayo sareng kumaha. Ajudan, ieu pangmotokeun atuh, jangke laporan ka luhur, sok Kang di dieu Kang. Oh, siap, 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 siap. Kang motokeun nya, sok. Siap. Ya, cepeng ina. Kejang supaya laporan ka pusat. Oh, siap. Oke atuh, oke, oke. Yo, ini. Ya. Atur nuhun Kang nya. Sami-sami. Moal lami nya. Kumaha nya? Kumargi 6 metos dipoto, Mohon. kanggo ka pusat, ieu sumbangan ku abi bade dicenak deui. Kayak lah, Pak kan ieu terus dipasihin ka abi, Pak. Kumaha ari Bapak di partai mana? Abi di partai ALM. Ari ALM teh naon persingkatanana? Partai Alim Lugi. Pantes ah moal jadi Bapak ari kieu carana mah. Ah, abi dicenak deui we nya. Oh. Hayu Kang. Kredit, kredit, kredit. Galak-galak teuing jadi masyarakat teh. Huh, ayo kabur.